Ah, Bibi mah skincare butut wae eung beungeutna teh jiga artis gini meni glowing meni aralus. Nya atuh beda bi artis mah. Ya, artis mah skincare na oge nu marahal. Bibi oge meni mahal kamari menurut kredit geura skincare na. Aslina? Heeh. Bi aing duin kang ngiridit ya skincare ya. Redang. Berarti lain salah dina skincare. Salahna dina anduk bi. Nah, dina anduk kumaha maksudna eta? Nyahoeun aing ya. Ya, nu beunghar mah nya model artis-artis. Anduk teh khusus. Aya anduk jang awak, jang beungeut, jang buuk. Pan urang mah ngahiji. Nya, anduk ajang bujeur oge dikana beungeutkeun. Untung tah beungeut bibi teh singkayoan gitu guys ya. Tapi dah heueuh nya a. Ah, kemek meuli anduk sing loba teh moal meuli skincare bibi mah. Anu lobaan mah sama skincare. Guys nya. Nah, jadi gitu merenanya ka ibu-ibu ya nu lalajo ya. Tips ti abdi mah meureunan pami skincare henteu mempan kana rarai ibu-ibu sadayana mending ge seueuran anduk we. Nya gitu. Kumargi bahaya eta anduk jang bujur dikana beungeut. Ya. Bilih singkayoan. Kebayang meureun pameunteun singkayoan nya.